Mandek coba ge nu hebat makan jelema teh dibere sugih jeung susah akur bae tetep bae ibadah ka Gusti Allah tawadu eta hebat. Keur susah nyana tawadu ka Gusti Allah, keur sugih ge dibere sugih tawadu. Baheula kerjaan jadi pejabat nyana tawadu ka Gusti Allah, kuari barang jadi pejabat tetep tawadu ka Gusti Allah, tak istiqomah tah. Eta nu hebat mah nu kos kitu teh. Baheula kerjaan maju dagangnya na istiqomah ibadah ka Gusti Allah tawadu kuari barang maju dagang tetep tawadu ka Gusti Allah. Ieu anu hese ge kos kitu. Urang mah beda, kamari jadi rakyat barang diangkat da jadi RT beda. Tolak cangkengna geus rada ngaluhuran ti cangkeng ka dieu ka susu. Diangkat jadi jaro, di dieu dikelek. Dikelek barang jadi lurah atuh di pundak kuari. Barang jadi bupati atau acung-acungan geus teu tertiwa bial ibadamu takidi minum usara wa minum duriju bidamin makana jazai nasatu lakum antuklifuni bisuin fi zawi rahimi. Iyalah kafir-kafir Mekah, bangsa-bangsa Arab saat eta buang kawarah luar biasa. Dilelesan ku dilelesanan aku Kangjeng Nabi. Rada dikerasan saeutik, wah nyiksa. Teu percaya penuh ka Kangjeng Nabi bahwa Kangjeng diangkat sebagai Rasulullah. Teu percayaan ka Al-Qur'an bahwa Al-Qur'an teh mukjizat. Teu percayaan ka Gusti Allah bahwa Gusti Allah teh pangeran nu nyieun langit jeung bumi. Nyana tetep bae nyembah da ka manat, ka Lata, ka Uzza, patung nu dijieun kunyana disembah. Eta bae nyana mah terus bae. Kangjeng terus bae dakwahna terus bae Kangjeng dakwah. Lantaran nyana besi kalengitan dunia, besi kalengitan tahta, besi kalengiteun kitu kamulyaan embung jasa iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ieu harta teh ngahalangan, kamulyaan teh ngahalangan, tahta teh ngahalangan. Mandek coba ge nu hebat makan jelema teh dibere sugih jeung susah akur bae tetep bae ibadah ka Gusti Allah tawadu eta hebat. Keur susah nyana tawadu ka Gusti Allah, keur sugih ge dibere sugih tawadu. Baheula kerjaan jadi pejabat nyana tawadu ka Gusti Allah, kuari barang jadi pejabat tetep tawadu ka Gusti Allah, tak istiqomah tah. Eta nu hebat mah nu kos kitu teh. Baheula kerjaan maju dagangnya na istiqomah ibadah ka Gusti Allah tawadu kuari barang maju dagang tetep tawadu ka Gusti Allah. Ieu anu hese ge kos kitu. Urang mah beda, kamari jadi rakyat barang diangkat da jadi RT beda. Tolak cangkengna geus rada ngaluhuran ti cangkeng ka dieu ka susu. Diangkat jadi jaro, di dieu dikelek. Dikelek barang jadi lurah atuh di pundak kuari. Barang jadi bupati atuh acung-acungan geus teu geus eueuh tempat geus. Teu bisa tolak cangkeng. Masyaallah. Nah ieu kamari mah keur jadi santri tawadu luar biasa, barang jadi ustad tawadu keneh, barang jadi kiai geus teu wauh jeung masyarakat. Komo kuari babarengan bae jeung lurah mawa SPPT. Ayo kiai geus lain mawa takrib deui kuari mah, geus lain mawa sapinah, geus mawa map. Ganti kuari mah. Babarengan jeung bupati teh satu kebanggaan. Wah, wayabtulu kiai uhu. Intaha angges kakiaian, masya Allah ya sejasa berubah nu mantak terpercayaan Gusti Allah ka eta kiai lantaran berubah niatna batal. Begitu balik di pondoknya na
dibantuanku masyarakat nyen pondok nyen majelis niat lempeng kene ngaraji masyarakat kadinya alhamdulillah santri ayat 30 40 mah anugerah ti Gusti Allah luar biasa ulah neuleuh loba jeung saeutik tapi neuleuh bisa isolul khair ilal ghair nyampekeun kahadean ka batur manfaat ngaranna kudu lamun ditampak ku eta murid aya 10 nampak aya 20 nampak nyanana geus maot diamalkeun eta ngocor bae pan ka kuburan tak eta nu dipikiran ge ngocor ka jero kuburan bu kokorolokan ieu gede amat pan kuari gede mangpet ke kokorolokan mulus kene 5-10 tahun mulus kiai teh bagus kuari datang Partai Golkar Assalamualaikum salah damang kiai alhamdulillah pondok bangun rombeng kiai cek adalah teu sakiayana ji kula mah rada mangmikirankeun ja kemajuan agama teh kapan lamun pondok jore ngeunaheun jasa teh kana ceuli masyaallah sadigerean bae tah nikmat jasa masyaallah atuh deuk kumaha majuna pondok kos kieu ke kula lah pokona mah dicepangieunkeun proposal kieu mah nu penting mah tanda tangan bae geus teu kudu hese kiai ulah henteu ieu mah demi kemajuan agama bae ulah hese-hese diajukeun ku kuda 100 ke paling nu katampana 60 masalah kan geus kitu bae dica bodoh atuh kos kitu mah cek kul mah teu hayang heuh masalah cekeun itu bawa kendaraan di mah kendaraan geus kos gitu ganti kayak kukula dipanyokeun meok araramis jasa Masya Allah anak gacana yang sekupi tenang sekupi aduh dibangunkeun pondok bere mio bere sekupi berubah di jero hateuna nu tadina cinta ka santri cinta ka masyarakat nyampikeun agama kuari cinta ka pamarentah nu zalim cinta ka jelema anu nyumbang teh beda cak Allah pan sia lain ka aing pan kamari mah sia ditentremkeun ku aing tatageunana ka aing ku aing dikiriman bae pan kuari kula tatageunnan ka ditu ka camat sia jadi bere betah santri nah hareudang di pondokna santri hiji-hiji barang aju mingguanana aya mah aya ngana rundutan marepel tinggal 5 hujan gede teu ngaji beres ai baheula mah jah hujan ge ngaraji beta masyarakat belaan make payung naon eta lantaran kolbuna mailul kolbina berubah kamari mah cinta ka Allah bener-bener ngaluhurkeun agama kuari mah cinta proposal diantepkeun ku Allah kamari ku aing diurus ya lantaran sia ka aing kuari mah sia ka camat tuh datangan ku sia camat mun disompralkeun teh ngomong kos kitu Masya Allah acak-acak ieu ahli Mekah teh geus eueuh bae aji ka Kangjeng Nabi teu percaya ka Kangjeng Nabi buang ka warah luar biasa malah deuk ngabunuh Kangjeng Nabi dipimpin ku Abu Jahal tapi Kangjeng Nabi turun ayatnya diturunan ayat ku Gusti Allah melalui malaikat Jibril kul Muhammad bejakeun lahum ka ahli Mekah nu teu percaya ka anjeun sebagai Rasul Allah teu iman ka Al-Quran bahwa Al-Quran teh mujizat teu percayaan ka Allah bahwa Allah teh pangeran anu nyieun langit jeung bumi bejakeun ka ahli Mekah ye siru fil ardi tsumma zuru kaifa kana akibatul mukazzibin bejakeun ka ahli Mekah coba jalan-jalan atuh aranjeun kabeh coba atuh berangkat aranjeun kabeh wahai ahli Mekah coba anjeun langlang buana coba ka negeri-negeri lain deuleu coba di negeri lain coba tingali ka Israel coba tingali ka Mesir coba tingali ka Syria coba tingali ka Yaman dititah tak urang teh mentak ieu siru fi'il amr siru al amru idza utliqa yansarifu lil wujub wajib
aslina tapi di dia banyak orang kudu lelempangan wajib diatur aya lelempangan wajib aya lelempangan sunnah aya lelempangan mubah aya lelempangan haram aya lelempangan makruh moal keluar tidinya pikih mah lempang wajib gilir tuh siapa haji heueuh bae bang kos boga pamajikan dua bae urang boga pamajikan nu hiji di Tangerang nu hiji di Serang dua poe di dia dua poe di ditu dua poe geus beak waktuna di Tangerang wajib indit kudu ka Serang berangkat wajib dah mun teu berangkat tsunami sia berangkat ka ditu wajib teh eta mayar hutang geus datang ka waktuna wajib ka ditu ka Serang aya anu jawaz langsung ka jawaz bae panjang lah lamun nu lima mah nu jawaz bae dagang tak lempangna ieu sakadar jawaz menang lamun dagangna ieu lain jang nutupan dahar poe eta lamun jang nutupan dahar poe eta mah aya nu ngawajibkeun jang sakadar dahar lempang ka pasar dagang santaran lamun teu dagang anak pamajikan di imah teu dahar wajib teh lempang nanti imah ulah ngajedog bae di imah mentak pantes pamajikan marah ka lah ngajedog bae di imah ngagedean kanjut doang we ai si ai ngomong sakumaha galedeg atuh deh anak gede ka hulu berangkat pantes pamajikan marah ge lantaran beas eueuh duit eueuh jualeun geus eueuh kamari mah kongkorong aya keneh geulang aya keneh tak kasueng-sueng teu nyawan sueng di dieu mah naon gara-garana ieu giwang ka giwang giong beak kukula dijual geus eueuh dijualeun ge calana jero dae kajualna calagina lain jualeun calana jero mah porosoteun seri pamajikan keur marah ge salaria jasa segala porosoteun segala naon teu boga duit ge morosotkeun terus bae sia ulah sok ngaco bae atuh Masya Allah tak eta ngan ai lain jang dahar poe eta mah jawas statusna kan sakadar menang nah ieu ge sarua jeung dagang hei ahli Mekah cak Gusti Allah Muhammad bejakeun nyabah atuh coba ka Mesir coba ka Irak coba ka Syria coba ka Israel dele coba di negeri-negeri lain sanggeus nyabah ka ditu sumanzuru pikir coba dele kumaha artina kumaha hasil pemikiranana dele di Mesir dele di Syria dele di Israel jeung di negara-negara lain nu pernah disiksa ku Gusti Allah kaifa kana akibatul mukadzibin kumaha ta kaayaanna kumaha ta akibatna kumaha ta tungtungna kaum-kaum nu baheula ngabohongkeun ka para rasul da coba nu baheula pernah ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi Nuh kaumna dikumahakeun nu pernah ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi Yunus kaumna dikumahakeun nu pernah ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi Daud kaumna dikumahakeun nu pernah ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi Isa kaumna dikumahakeun coba urang Mekah titah nyabah ka ditu titah deuleu lamun kaum Kangjeng Nabi Lut baheula teh cak Gusti Allah dibalikeun pan ku aing gara-gara nyana teu percaya ka Kangjeng Nabi Lut bahwa Kangjeng Nabi Lut eta adalah utusan Allah hayu umatna teu saeutik-eutik acan ngajedi endahan ngaliwat bae ngadumling dibalikeun deuleukeun tah kaom bejakeun ka ditu bejakeun tah mah deukeut tah antara Mekah jeung Madinah tah aya tadi di Mina tah kadinya eta urut sa eta Mekah Madinah tah urut nu baheula begitu Baitullah rek diserang memeh pasukan gajah baheula ge deuk aya nu nyerang Baitullah dihancurkeun ku Gusti Allah dibalikeun dunia penon taneuh teh da coba tuh di Mesir baheula di zaman Kangjeng Nabi Yusuf disiksa kaumna deuleu coba titah berangkat ka ditu ayo bejakeun dibejakeun ku Kangjeng Nabi wahai ahli Mekah coba tingali ka negeri-negeri lain
menjelajah atuh jam modal aya coba geus datang ka ditu kumaha kaayaan kaum-kaum nu baraheula nu ngabohongkeun ka ka Kangjeng Nabi ngabohongkeun ka rasul-rasulna pan eta teh min hilakihim bil azabi dirusak disiksa nu dikerem bae aya nu dihujanan bae aya nu dianginan bae aya ku Gusti Allah. Nah iyalah lihat tabiru supaya ahli Mekah nyieun contoh nyieun ibarat teh urang ge kuari teh meunang lempang coba aing ka Yordan ye ningali Ashabul Kahfi di Guha Yordan di ditu teh kapan aya laut putih tidinya aya larangan masuk kadinya lantaran belah dituna teh aya hiji kitu tanah nu lamun dicokot ku urang dibawa kemudian diasupkeun kana cai eta teh bakal seluruh penyakit eta mun ku urang diinum insyaallah cager hikmahna tah dilarang ku pemerintahan Yordan teu meunang tah mah didinya mah sebab aya dina hadisna dijaga ketat atuh urang mah di tembok-tembokna neuleuh nah kunaon kitu lantaran etalah pernah disinggahi ku Kangjeng Nabi Musa alaihis salam pernah ditincak ku malaikat Jibril alaihis salam lamun dina Quran diteliti faqabattu qabdatan min asarir rasul min asari hafiri farasir rasul lantaran Kangjeng malaikat Jibril teh naik kuda begitu naik kuda kitu kadeuleu unggal lain naik kuda malaikat Jibril ngarupa kuda unggal nincak jadi jara di tina taneuh kumaha bae jara di kitu jukut dan lain sebagainya berarti aya maul hayatan eta lah pernah singgah didinya malaikat Jibril teh tatek diamankeun ku ari urang neuleuh bisa neuleuh pagerna doang belah dituna aya Guha Ashabul Kahfi nu aya dina Al-Qur'anul Karim di jerona masih kene ngagaloler tata jelema muksal minatam likho saribunus martunus zinwanus terus kapsatat na eta paliastatinus kitmir na eta dalapan eta araya kabeh di jero buukna konon kuari mun kuari dibuka ye dideuleu eta buukna geus 3 kali lipat panjangna ti jelemana namun jelemana aya sameter 70 eta buukna geus 3 kali sameter 70 atuh tah mah lamun urang neuleuh kitu paeh urang pajar kuntilanak eta mah rewiganana kukuna ge kukuna geus paranjang jasa sebab teu paeh nyanana hirup teudeungkeun di zaman Raja Dikianus baheula teh wah sabaraha abad meureun ka dieu wah eta lah kukuna geus pararanjang bulu matana ge panjang ieulah nu bakal jadi tentara Kangjeng Nabi Isa alaihis salam di akhir zaman engke bakal aya Mahdi setelah eta bakal aya Dajjal setelah eta bakal aya Kangjeng Nabi Isa dibantulah engke ku Ashabul Kahfi tadi Yordan coba urang jalan-jalan ka ditu ka Yordan ziarah ka Ashabul Kahfi ziarah ka ditu murah ongkosna ge lah tah mah paling asa hektar moal murah ka Yordan coba jalan-jalan ke Mesir di dinya aya museum Firaun hulu nage aya awakna aya di museumkeun Firaun teh kapan dibalsem ti zaman baheula na ieulah aya di museum dirinya Firaun sosok Firaun teh kos kitu matana kos kitu ceulina kos kitu dan lain sebagainya jalan-jalan ka Misra amis di jero tuh dirinya jalan-jalanlah ka Israel bangkawarahna Yahudi Israel urang dina Al-Quran ya Bani Israil ya Bani Israil ya Bani Israil aya sabaraha Bani Israil teh dijelaskeun Yahudi Israel neuleuh urang ka karakter Yahudi coba neuleuh coba ka ditu ka Cina baheula teh Kangjeng Nabi ka Jepang Kangjeng Nabi Nuh konon nyana teh dikerem teh di Jepang deuleuh coba ka Turki terus neuleuhan umat-umat nu baheula disiksa ku Gusti Allah kemudian kitu Kangjeng Nabi Yunus alaihi salam tah eta umatna baheula disiksa Kangjeng Nabi Hud itu dimake angin deuleuh coba ka ditu tah jang naon eta jang itibar meureun cek ahli Mekah aing ge
sarombongan aing sagolongan aing meureun mun buang kawarah bae teu iman ka Rasul pasti disiksa tah supaya kos kitu. Mun ngomong urang nama, sia ulah kos kitu nu geus-geus kieu teh cilaka, tah eta bahasa urang tah. Ulah sok kos karenya cilaka sia nu geus kieu cara cilaka. Ulah sok ka Gantarawang. Cilaka sia. Ulah sebab urang Gantarawang geus ka dieu kuari. Cilaka teh bahasa urang da kos kitu. Siru fil ardi, masyaallah. Jang itibar. Supaya orang ulah nurutan kaum nu baheula nu disiksa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Etalah irsyad merenya ho ngajelaskeun tentang sifat uluhiyah Gusti Allah, bahwa Gusti Allah teh sifat pangeran anu nyiksa ketika umatna teu percayaeun ka Allah, teu percayaeun ka Rasulna, disiksa ku Gusti Allah. Jadi ayat ieu secara dimni ngajelaskeun katauhidan, nauhidkeun ka Gusti Allah secara dimni. Liman ma fis samawati wal ardh. Ku ucapkan ku anjeun Muhammad kalimat eta boga saha ma fis samawati wal ard. Langit katut esina bumi katut esina bejakeun eta teh milik saha kitu? Dijawab kul lillah. Lamun nyana teh daekeun ngajawab bejakeun eta teh milik Allah. Langit nangieun aing kitu Allah ngaranna. Saeusi langit malaikat nangieun Allah bejakeun. Bumi nangieun Allah lain jajadianan. Saeusi bumi nangieun Allah bejakeun. Langit bumi katut eusina milik saha? Mun teu daekeun ngajawab bejakeun kul lillah. Kataba ala nafsihi rahmah. Gusti Allah geus tetepkeun ka zatna ar-rahmata kana rahmat fadlan minhu, ieu teh merupakan suatu kurnia ti Gusti Allah. Ihtalatupun fi du'aihim ilal iman. Di dieu teh aya miwelas mika deudeuh mikanya. Ngajakanana ka ahli Mekah supaya iman. Kieu Muhammad bejakeun ka ahli-ahli Mekah, Allah teh deudeuheun jeung nyaeun. Diantap ku Gusti Allah kabuang kawarahan ahli Mekah teh ku deudeuhna Gusti Allah. Umat nu baheula mah asal teu percaya ka Rasulna sebagai Rasul Allah siksa. Ieu mah henteu bejakeun Allah teh kataba ala nafsihi rahmah. Nyatat Gusti Allah, netepkeun Gusti Allah ka dirina ka zatna rahmat. Henteu gegeran kitu ahli Mekah mah disiksa. Henteu kuari bohong, henteu kuari garasula, teu kuari teu percaya, kuari disiksa. Allah teh deudeuheun jeung nyaaheun bejakeun ka anjeun ditanggoan kitu ku Gusti Allah moal waka disiksa supaya iman. Kataba ala nafsihi rahmah. Kuari ge sarua ieu lamun lain aya rahmat Allah geus dikuwahakeun meureun. Lantaran nu mabok diunggal juru, nu judi diunggal daerah. Geus puguh nu maling mah rakyat maling kotok, maling mobil, maling motor. Ai pemerintah berdasi tanda tangan geus maling nu rakyat geus pabelit kuari mah. Pamalingan kabeh atuh kuari mah. Mun lain aya kataba ala nafsi rahmah, siksaeun Allah atuh kabeh ge kuari. Lamun urang make Al-Qur'an kabehan nikmat jasa dagang atuh ngeunaheun meureunanan ieu nimbang napas bae. Lamun kiloan pas, lamun meteran pas, jasa rarieun meureun make Al-Qur'an aman. Tapi buktikeun coba kuari ulah-ulah jauh di pasar Kemis bae urang meuli 1 kilo gula timbang deui di imah teu ceuli datang aya ka 1 kilo deui bae. Lantaran urang nyaho dedegan 1 kilo mah asana sakitu tah barang meuli urang 1 kilo sagede peureup. Ieu mah asana moal aya eta sangkilang di pasar Kemis nu ngaraji komo di Cikupa mah teh. Acak-acakan tah mah. Kitu keneh meteran dan lain sebagainya. Ieu geus teu make Al-Qur'anul Karim kuari lamun make Al-Qur'anul Karim auratna ge atuh ngeunaheun jasa awewe atuh meureunanan kudu nutupan aurat ulah kadele dada ulah kadele beungeut kabeh moal aya nu kumaha-kumaha
aman meureun Ki Haji ngaji ka Cilongok teh. Tapi pan kuari mah barang ngaji ka Cilongok. Waduh, bebe jadi kanu di imah. Kakak dek ngaji deui ka Cilongok. Pan getap amat ka, emang aya naon? Ngunahun jasa ngajina horeng lain, neulebujur gede. Hayu sia da kumaha ieu? Dadana kabuka saeutik, masyaallah. Anu di imah bae neuleuh urang Lampung putih bitis sakadeuleu. Aduh, masyaallah. Susu mararentol. Bibirna bareureung. Ieu teh auratna. Mun jelema nuturkeun Al-Qur'anul Karim aman. Urang lempang ka jalan atuh nyeuleuh sakumaha barong bae geus kitu tuh. Eueuh masalah aja. Eueuh aju awena ge embung kalaluar di ari mah bae mun make Al-Qur'anul Karim mantep jasa. Aman ya Allah ya Rabbi moal aya bahasa pornografi, moal aya fotografi. Moal aya teh pornografi geus kabehan make Al-Qur'anul Karim nikmat luar biasa. Akibat teu make Al-Qur'an kieulah kaayaan bangsa jeung nagara. Kitu keneh atuh ayeuna mah di pabrik, kitu keneh di instansi mun marake Al-Qur'an aman moal aya huru-hara. Akibat teu make Al-Qur'anul Karim kos kieulah keberadaanna. Kabeh nyaritakeun kacau balau, kabeh nyaritakeun rusak, kabeh nyaritakeun teu aman. Atuh berarti siksaeun Allah. Ngan untung bae Allah kataba ala nafsihir rahmah. Allah nyieun rahmat 100 diturunkeun hiji ka dunya. Nu 99 ditunda jang engke jaga di yaumul kiamah. Hiji rahmat bae oge ceuk Sulaiman ieu prawina. Hiji rahmat bae ge ieu bisa adi jeung kakak dede. Bisa pamajikan jeung salakinya bapak jeung anak bisa luar biasa ridona kitu keneh jeung babaturan jeung tatangga mau ge teu daekeun ngadahar anakna ieu rahmat hiji bae ge diperbutkeun ku kabehan karasa ku urang kabehan komo engke meureun 99 deui engke dipending jaga di mahsyar asana bangsa non gitu ngaranna kasalahan sautak saeutik mah alah geus cak Allah sorga 99 ieu saya patah urang mana urang Cikupa timbang cak malaikat begitu ditimbang ai salat mah salat ngan subuh qada bae cak malaikat ieu nu mata qada bae kunaon teliti peutingna ieu nonton bola bae cenah ieu waduh qada bae ai salat bae salat ngan qada anu 5 deui salatna nu 4 teh husu Allahu akbar sekupi Allahu akbar apan Allahu akbar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lampung Allahu akbar aduh ieu masyaallah aya cewek duh kamari kenalan Betty eta salat teh kos kararitu wae eta salat teh atuh kawehan ja kararitu kabehan atuh hayu jelema nu teu urusan ruhani mah pasti kararitu bae salat teh pada anu urusan ruhani mah moal dina ayana ge langsung kembali naon sababna misah awak jeung roh papasrahan pan ka Gusti Allah Gusti mata nu aya di abdi teh ieu teh panu Gusti abdi kicep ku Gusti neuleuh teh dideleukeun ku Gusti kabeneran ku abdi digunakeun lain anu dipake karidho ku Gusti hampura Gusti kitu keneh ceuli kitu keneh irung kitu keneh kabeh teh awak urang ya lah Gusti ai jasad mada di mana geus teu aya rohan isuk pageto meureunanan ieu mah dibalangkeun ka kuburan boro-boro deungeun jeung tetangga sangkilang pamajikan ge anu unggal peuting sare babarengannya nangis embungeun ku ari mah geus ngagojod bangke dipicen kaleuweung dikubur ieu mah jasad tapi roh abdi ieu pan ka Gusti nah ieu roh abdi teh panu Gusti asal lagi ti Gusti kuari ge diatur ku Gusti dek dikagustikeun bae nu mantak abdi teh dek nurut bae ka Gusti kumaha parentah Gusti tah lamun geus kos kitu coplok roh jeung awak geus bisa hihiberan nalika salat ge roh mah hiber ka sekupi Allah eta mah nafsu ngaranna tah lamun geus bisa kos kitu tah naon eta parabotna hiji ulah resep dunia ulah resep bahasana ge tinggalkeun ka resep kana dunia ulah ngudag-ngudag dunia cirina teu ngudag-ngudag dunia tanda teu resep kana dunia
cenah aya di lembur ge teu ngudag-ngudag dunia bengek tah mah lain teresepeun geus teu daya teu upaya tah mah lain deui tah mah kos kitu. Kadua ka makhluk ulah aya di jero hate teh aya makhlukan ulah aya jelmaan di hiji Allah nu katilu nafsu nu kaopatna setan ulah aya geus lamun geus lempeng eta takakarak mantep salat Allahu akbar Allah nu maha agung kaagungan Allah kabayang nyieun langit nyieun bumi katuteusina dadamelan Allah akbar Allah teh kabelah ditu da nyieun sorga nyieun neraka saha nu bisa nyieun sorga nyieun neraka akbar Allah teh urang teh ti eueuh ka aya kuari geus aya diurus akbar Allah teh kuari pengurusan Allah kasim kuring ka kaula keur salat lain abdi nu salat teh ja Gusti ieu teh Allahu akbar nikmat salat khusu kakara khusu mentek Mama Bakri mah budak coba talagudag sia memeh salat zuhur titah talagudag budak hayo numbat dak didudak nyana salat Allahu akbar lek teu kadenge nu talagudag ku husu-husuna salat nu talagudag budak sakitu embatna teu kadenge husu jasa ta salat mantak Sayyidina Ali titah jambut pedang engke bae lamun kula keur salat cabut eta pedang panah teh teu karasa beres salat teh pedang kunaon tadi cabut entos tuan teu karasa urang mah kureungit yang encan nyoco can naon geus bingung jauh jasa urang ka Gusti Allah regit maghrib salatna di sisi masjid di kaca kabeneran aya liwat ngaliri aduh celi lain ngadengekeun imam nyana ngaliri waduh itu lempang na mantep awas aduh salat kos kitu jasa tah nanti kayak ditimbang pan eta jore tah salat tah jore malaikat lapar ke Gusti ieu jore salatna naon ka joreanana padahal mah Gusti nyahoeun ngananya tetep tama etika sidang nah ieu mah cak kodo bae kodona kunaon nonton bola tapi salat tu sajana teu usu teu suusuan naon neulekeun bujur bae nya salatna cak malaikat teh aju naon deui atuh beres mah cenah ieu mah salat mah salat geus aing lantaran nyimpen rahmat 99 kasorgakeun bae masyaallah asana begitu khusus bae asana begitu khusus guys lah pokoknya aing tenang cenah ngaji poe kamari mah geus teu kudu khusus ku rahmat Allah mantep jasa aya teh dibejakeun ja emang kos kitu ieu mah matak nu ngeunah dibejakeun ngeunah nu teu ngeunah dibejakeun teu ngeunah ieu tak keur carita kataba ala nafsihir rahmah Salman nyaritakeun seperti eta jiatun mantak asal daek ngaji salat sorga ngan dihadap heula moal haju diasupkeun angel ngan teu ka neraka doang dihareupeun we ditanya ku malaikat euy boga kunci encan boga di dinya bae nan nyen tenda bae cek malaikat teh masyaallah na ila kataba ala nafsihir rahmat bejakeun Muhammad Allah tegas tetapkan karena rahmat boga 99 gitu nu baheula asal buah kawara teu percaya ka rasulna nentang ka rasulna siksa langsung komo lamun nyana menta lah ulah sok loba omong rasul datangkeun siksa teu kebal disiksa lah ulah sok loba omong rasul coba siksa disiksa pan ku aing lah Lut cek kaumna rasul Allah coba dekumaha coba kami siap disiksa ku aing tapi aing ka umat anjeun mah cek Gusti Allah kataba ala nafsih rahmah deudeuh jeung nya antepkeun bae heulanan moal waka disiksa di akhirat teh di dunia mah ke bae sugan bae nyanang ke di akhir hayatna bisa tobat kuari nyana jadi naon kitu ngaranna tukang bacok tukang bobok tukang mukakeun rok kuari nyana tukang judi kuari ditungguan ke sugan we sataun deui kapaeh nyana tobat sugan genep bulan deui kapaeh kana nyana tobat moal waka disiksa ku aing kataba ala nafsihir khusus dajang ahli Mekah nu bangkawarah teu gegeraan disiksa ku Gusti Allah dipending bae kumaha engke di akhirat
umum najang urang kabehan mun kuari rahmat Allah siksaeun malulu sabaraha puluh nu mabok di Citra sabaraha puluh nu mabok di Puri lain Puri ieu sabaraha ratus sapetingna nu zina ngarebu beureun Jakarta Tangerang Surabaya Bandung nu zararinah masyaallah muringkak bulu siksaeun Allah anu ngridit sabaraha siksaeun Allah teh masyaallah anu ngagunakeun bunga bang siksaeun Allah riba tapi ya Allah ya Rabbi tapi aya rahmat Allah teu gegeraan disiksa ulah ngeunah-ngeunah di akhirat engke disiksa lain berarti lah aya rahmat Allah ieu tenang bae ngridit ge lain kitu salametkeun diri urang saat batur ngridit urang mah henteu saat batur ngagunakeun bunga bank urang mah henteu engke mah engke nu ngaharamkeun bunga bank ge bakal dipersulit engke mah anu ngahalangan kana kredit ge dipersulit naon tekanan Amerika ieu teh sistem Yahudi perdagangan aya Indomaret aya Alfamart sistem Yahudi dipaksakeun di urang mengalahkeun rakyat leutik geus bae sabodoh rakyat dek dahar sistem seperti eta kredit supaya sistem Yahudi nu aya multi terus dilaksanakeun dipaksakeun ku ari kiai bari lu aya keuntungan teu dideuleuh meureun takribna jeung Fathul Muinah endaan ka babawacaa ih atuh sabodoh nya namanya dek dipake henteu kajeun urang mah urang bae haram bae bunga bank tiba heula ge haram bae kredit model kuari haram bae dek teu nurut lain urusan kiai urusan nyana ulah sok ka babaw oh kiai ngaharamkeun kredit batu cenah tah moal beres lantaran geus kredit kabeh cek cenah teh atuh kunaon kos kitu atuh dek saha nu ngaba bener atuh jelema amun kiai geus kos kitu kabehan atuh tah mah atuh eueuh kiai eueuh jawar tah mah akur bae al hadin sawa tah mah atuh bal beres tah mah engke ka dituna ge woi atuh jah mah usim ngadu kotok urang ngadu kotok bae yeuh atuh kiai engke ngadu kotok bandar kotok kuari ge geus dibere ai siet mah ku tukang ngadu kotok lumayan cak kiai lah ulah digegereh budak ngadu kotok ieu emang kunaon kiai sok aya ka dieu samsu bae mah tolol tah kiai goblok tadi tah kiai aduh masyaallah tapi emang geus kos kitu kaayana ulah sok lah antepkeun barudak ieu antepkeun lah teu ganggu ka urang nya na urang teh kiai paneta mah haram tuh main gap lah biar main gap ngomong lah emang kunaon gitu lumayan apaan satu deuleu tuh si anu tah itu kunaon itu nya sok ngawak ka dieu gula kopi santepkeun bae lah main-main nyana ajo atuh kiai nu ngadahar kopina deui hasil mah istibareres di akhir zaman Masya Allah padahal mah hurima akhduhu hurima intohuhu mana nu haram naon nu haram dicokot haram dibikeuna atuh kos kitu bae sakali haram atuh haram bae ieu teh barang nang main dicokotna haram istimal teh haram duit mah eta kana istimal lamun kana duit mah sok anu ngomong kieu ieu si kieu cenah haram jadi mah duit kana duit nu aya di nyana atuh ieu duit nu aya duarang atuh ieu pan diharamkeun ngaji heula atuh sia tolol atuh akibat teu ngaji kos kitu tah loba nu ngomong karitu saya duit teh ieu kana pan ieu teh ku sebab kitu jadi haramkeun jangan lagi nyakel duit ieu kana ngaco tak kiai sia tak kiai nu ngaco goblok ayo teu ngaji hararese ngaji heula atuh ulah sok juga hukuman sorangan jadi istimalna deuleu tadi usul fikihna geus ma hurima akhluhu hurima i'tauhu wa ma hurima talabuhu atuh hurima deui akhluhu nah anu haram di teanganana haram gitu dibikeuna atuh haram di teanganana nyogok haram menta disogok ke haram judi duitna haram dibikeun lagi ka kiai haram sarua bae talamun aya jelema judi mi mere ka kiai aju kiaina narima nyaho ai teh nyaho onam rada dihampura ieu mah teu nyaho ieu teu nyaho bae kana atuh lah ngomong harares jasa ieu mah keur teu nyaho tah masalah ieu mah nyaho eta teh hasil judi inum ku kiai didahar ku kiai
coba salat Allah cek paru yang amat sih ya ngapain ngasan tengarina ini salat deh bensin 2 tak bensin tak 2 tak anu mantak kuari duit di pemerintah duit pajak haram pajak mah kabeh ge geus mutlak sama seluruh imam pajak mah haram dibikin ka kiai pakai salat ku kiai Allahu akbar tek ceuli teh lain cakula Imam Ghazali ngomong kos kitu Imam Qusyairi ngomong kos kitu Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ngomong kos kitu deleukeun jelema nu bensina teu beres moal husuk kajen ku kumaha mantak satungtung nyana cicing di pemerintahan kajen teuing ka mamana lalakonna tetep bae moal husuk bensina teu beres bensin teu beres moal kajen ku kumaha bisa disumpah bisa jasa jelema husuk mah lain kos kitu cenah eta tarangna hideung badug-badukeun ku sia kena hideung aing mah teh sieun kuno serem henteu sieun kuno tarangna hideung henteu saeutik ge henteu tambahan hideungan ku sia pekan dia beleu teu gimbir naon sabab kadeuleu jasa lain kitu jelema husuk mah lempang ge geus kadeuleu diukna geus kadeuleu ngomongna geus kadeuleu jelema husuk mah deuleu Gus Dur kula mah selalu nyele Gus Dur teh lainna naon nu kadeuleu ku kabehan ketika diuk tak leungeun di dieu teu robah-robah eta ahli toriko mah kos kitu tak deui kieu bae nya aju kikian kotek itu mah gayanya na leungeun coba urang mah pan lamun diuk dia tuh leungeun ka mana bae ka ceuli ka irung atuh leungeun ngopepang artina lamun diuk keur teu ngaji di dieu ini mah kieu bae ngobrol kieu ngaji kieu eta teh hese hayang diuk kieu coba saminggu bae bisa kitu mun teu kurus ya teu deleukeun ya udah ku jeung mantap ku ahli toreka kajen ahli torikot kajen lu kumaha ge diuk da lain deui atuh boga jurus-jurus tersendiri mantap lamun aya diuk di dieu nganggang bae ieu na oh cimacan berarti atuh kanyawan bae Masya Allah kataba ala nafsihir rahmah la yajma'annakum ila yaumil qiyamah yakin Allah bakal ngumpulkeun ka aya renjeun kabeh ahli bekah khusus umumna kakabehan ila yaumil qiyamah tepikeun ka poe kiamat maksudna engke di poe kiamat ku ari mah moal disiksa cek Gusti Allah deudeuh jeung nya aing kena diantepkeun ka aya hiji dua modal kamari di Aceh aya hiji dua modal di Yogyakarta aya hiji dua Jakarta ka Kerem modal hiji dua eta majang itibar nu sejana bae ulah kitu atuh aing teh bakal nyiksa deui sia ieu teh kuari sabenerna mah tsunamieun gempaeun deui Tasikmalaya baheula masyaallah gunung Bitu walah luar biasa ambalayahna jelema datang ka dikawin-kawinkeun asal aya nu daek ngawin bae pan kula mah keur di Garut tarita begitu isuk-isuk dek ngaji isi loba lebu naon ye oh Gunung Galunggung ki isuk teh eueuh panon poe datang ka zohor datang ka asar poek bae kos peuting ngaji make lampu terus bae ngaji terus pakai sakurudung samping bae lantaran terus lebu nah isukna rada saeutik wah ternyata geus mayak di cek kiai teh kasantriyu urang ngalayat ka ditu nyeun eta teh nyaon ngaranna nyeun lontong di imah nyeun lontong atuh santri mah atuh milu bae ka kiai geus pokona mah geus lain nu tsunami bae geus gunanya atuh santri berangkat ka itu maya krimbil di desa di masjid di balai desa di masjid di kecamatan lain sebagainya sedih eta teh mulai dibawaan ka Jakarta nu boga anak 5 nu parawan 3 dikawinkeun jeung saha bae di Jakarta jeung bos-bos nu bisa nganapakahan terjadilah seperti eta Tasikmalaya komo nu rangdang mah teh emang henteu galunggung ya teh nya geus siap bae nangkarak geus siap bae geus terus jual murah kawin asal aya coba seperti eta sampai hati henteu sila mun normal henteu sampai lantaran ieu dahar hese nu boga anak 7 nu boga anak 5 eueuh di jalan iwal ti eta dibawalah dikawinku di Bandungku di Jakarta terus
jang itibar urang mah teu kudu ka jauh-jauh coba bae nu tadi teh siru fil ardi wahai urang Tangerang coba berangkat ke Gunung Galunggung deuleu tu urut-urutanana cuman dulu ku maneh kaipakana akibatul mukadzibin kunaon eta make jeung disiksa Gunung Galunggung ditu horenganan rentenir kelas kakap di dinya teh horenganan judi di Galunggung teh masya Allah nu mantak dikos kitukeun ku Gusti Allah mun urang karyana urang ningali padang kamari kuari geus teu puguh sabaraha meter ka handap diambleskeun ku Gusti Allah kunaon eta urang padang atuh geus ganyahoan ku urang di padang kos kitu geus lain rahasia deui judi mabok renten geuti teh dataga kuari geus teu puguh di mana-na sabaraha geus jadi tulang belulang tah eta teh coba ka ditu tah ieu urang mah teu kudu ka ditu ge atuh di televisi aya ieu tah padang tah urang nama di Cikupa tapi ieu pikiran keur di Padang melalui televisi urang keur ka Padang dimensi Padang melalui televisi urang kuari mah bisa lalakon ka dunia komo tamah urang aduh muka di jero kamar weh laptop eta mah ke dunia maya apang-apangan mimiti neuleu Kanada waduh neuleu Inggris walah neuleu deui ka ditu ka Timur Tengah balik deui kuari ka Jerman balik ka Jepang waduh modusna kapencet taranya kepencet ya mah pangahaja dek kumaha masya Allah lalakon lain ieu mah mantak sing ada beus boga anak di jero kamar bae ulah pajar husu belajar bebeja anak kula mah alhamdulillah cenah teu kaluar-luar kiai husu jasa geus boga uulinan cenah di jero eta teh keur nyaba ka dunia tolol sia teh keur acak-acakan tah di kamar bae ge geus embung teu dahar teu nginum ge nya geus wah keur di sorga cak kana kolotna katipu nu mang meulikeun kolot nu apeng-apengan anakna atuh kolot ge ka bawah tah mah kolot ka bawah tah eta kuari dunia teh seperti eta masyaallah keur mejehna acak-acakan nyaba ka unggal nagara teu kudu naik kapal pesawat langsung melalui internet pencet geus araraya kabeh ge ieu lah nu disebut kitu era globalisasi informasi per detik ku urang kanyahoan ku ari mah tinggal bisa na jeung tinggal bisa muka mantak lamun aya jelema ku ari dibere resep sorga jasa geus ieu sorga jasa tah di alam ku ari dibere resep nyekel kos itu geus lah ai mah kajenting disebut ortodok yang penting mah aing maca Quran bae maca sholawat ka Allah geus lah ibadah ka Allah aman geus teu kudu maca sholawat maca Quran nya mah cicing bae geus aman ku ari geus teu kudu lantaran ku ari asal boga bae nu kos kitu aduh keur ngaji ge itu dideuleu oh ditunggu oleh si doi nu belah dia nati tok de jahe keur ngaji ge terus bae urang mah panaon gitu pepeta ka ditu anu lucu mah keur salat masya Allah 2 rakaat etana dangdut naonna karang-karana dangdut kujara dipaehan atuh keur salat itu dipaehan ieu gandeng di dituna terus bae deui eta teu dimaehan joget keur salat la yajma'ukum ila yaumil qiyamah Allah netekeun rahmat moal ka disiksa dede jeung nya ngajakan ka alim Mekah khususna umumna ka seluruh manusia nu aya di alam dunia engke bakal dikumpulkeun ku Gusti Allah ila yaumil kiamat tujuan liajili jazikum bi amalikum endek dibales amal-amal nu hade bakal dibales ka hadeanana nu goreng bakal dibales ka gorenganana la raiba fi daya kamang mangande bakal seperti eta alladzina khasiru anfusahum ari jelema jeung rugi ngarugikeun kana dirina mah begitu diangsongan kana siksa teh fahum la yu'minun nyana henteu ari mana ieu keur di alam dunia na manehanana dicaritakeun dipingpilingan ku dosa dipingpilingan ku siksa ku neraka
tetep bae nanti iman ilah jelema anu rugi geus aya catetan anak jelema nu bakal rugi di akhirat mah kuari teu daekeun ngadengekeun wejangan aya kiai teu daekeun ngadengekeun aya nasihat teu daekeun ngadengekeun aya mauizah teu daekeun ngadengekeun deket padahal majeng pengajian tapi nyana jauh bae kabatur teu ngadenge didinya teu ngadenge geus aya catetanana meureun eta mah rugi nu rugi mah teu daekeun iman mun kafir nu rugi mah teu daekeun nurut munafik berarti nu rugi mah teu daekeun nurut ka kiai ieu lah geus aya sejuta kali dakwah rugi bae di dunia keneh nyana geus api lain ka kiai jeung ka ulama